Matih ulah wani-wani nyelukan ka Nabi anjeun kan seperti anjeun ngageroan ka babaturan anjeun kan sok aya geuningannya ka ustad oge tad di mana euy tad eta teh nyaruakeun ngageroan ka ahli ilmu disaruakeun ka lain ahli ilmu eta teh duraka gede. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi manna alaina binabiyhi wa habibihi wa rasulih wa safihi wa kalimihi wa khalilih insani ainil wujud wassabab fi kulli mawjud wal wasilah fi kulli khair wa fi kulli mahmud sahibil liwa'il ma'qud wal hawbil mawrud wal maqamil mahmud wa imamir ruka'is sujud wa imam kulli hamidin wa kulli mahmud wa afdali kulli maulud sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat para jamaah sadayana wabil khusus keluarga besar ieu wilayah Katapang Kampung Leuweung Kaleng, terutami keluarga besar Majelis Ta'lim Hidayatul Ma'ruf anu dipimpin di sesepuhan ku Kang Ustad Yogi Mubarak hafizahullahu ta'ala, anu muga-muga ieu gembang anu mulia dina raraga ngagungkeun ngamumule oge mengenang mengingat sinarang mengenal pikeun jalma anu can kenal oge ngenalkeun kanu sejen tentang keagungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu dina hal ieu anu ku urang dibicarakeun keagunganana nyaeta keagungan kelahiranana, sabab ari keagungan karasulanana mah eta parantos caang moal samar ngan anu sok samar teh keagungan sateu acan diangkat janten Rasul. Di dieu kapung-kapung aya anu samar tina kanyaho umat Islam, matak diperlukeun muludan meh naon
maneh kabeh nyaho kana agungna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa agungna junjunan teh sanes kupedah diangkat janten Rasul wungkul. Tapi keagungan Nabi urang mah keagungan anu ti azalina, ti sateu acan diciptakeun, mangrupikeun cahaya anu paling pertama ciptaan Allah. Sateu acan Allah nyiptakeun sadaya alam semesta, Nabi urang mah teu acan diwujudkeun oge tos diagungkeun ku Allah dina ilmuna Allah. Disebut di azalina teh. Begitu junjunan cahayana diciptakan ku Allah pangpayuna, maka Allah subhanahu wa ta'ala dina alam keayaan makhluk Allah ngagungkeun pertama ka makhluk pertama, yakni Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina alamul wujud, yakni alam keayaan makhluk. Daya makhluk anu dina alamul wujud pertama ditinggal ku Allah, dikuping ku Allah, disaksi ku Allah, didauhan ku Allah, dicintai, diridhoi, dipikadeudeuh ku Allah, diagungkeun, diistimewakeun ku Allah. Angin Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teras dia cahaya diagungkeun ku Allah. Rugi kaya cahaya ku Allah dititipkeun kanu janten ibuna, yakni Sayyidatuna Aminah radhiyallahu taala anha. Sakur nu katitipan cahaya Nabi urang sallallahu alaihi wasallam ku Allah diagungkeun. Para rasul, para nabi ku Allah diistimewakeun, diunggulkeun. Jeung Allah nitipkeun cahaya Nabi urang sallallahu alaihi wasallam melalui keturunan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam anu melintasi Sayyidina Adnan radhiyallahu ta'ala anhu, dugi ka teras para putra putuna, dugi ka Sayyidina Abdullah ramana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeung ku Allah dialihkeun ieu cahaya kana rahim nu janten garwana Sayyidina Abdullah, yakni Sayyidatuna Aminah radhiyallahu ta'ala anha. Begitu cahaya ngancik dina rahim nu janten ibuna, maka ibuna liret dina menstruasina. Lajeng sumping para rasul masihan uninga melalui impenan kanu janten ibuna. Masihan kabar gembira anu pohara yen ibuna dina saat eta ngahamilkeun kakasih Allah anu janten rahmat ka sadaya alam semesta. Lajeng pada wasiat ka ibuna sangkan ke di mana dilahirkeun kedah dipasihan jenengan Muhammad hartosna anu terpuji. Wasammihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu uqbah. Ibuna ngaraos aneh ongko hamil tapi teu aya kembung patuanganana. Sasasi, dua sasi, tilu sasi, dugi ka salapan sasi. Keajaiban demi keajaiban teras-terasan nampak. Keistimewaan demi keistimewaan teras-terasan nampak. Dugi ka ibuna menakan hal-hal nu teu galib sateu acana teu pernah kapendah ku ayeunana. Keajaiban anu teu pernah kasakseni ku ayeunana sateu acana.
Siti Aminah nguping satu hewan anu aya di Makkah pada nyarios ku bahasa Arab nyaritakeun kabungah ka atoh bade lahir Nabi akhir zaman. Aku pingku Siti Aminah. Siti Aminah dina wengian bade ngalahirkeunana junjunan sallallahu alaihi wasallam disumpingan wanita-wanita, istri-istri surga, istri-istri widadari anu ngiringkeun dua istri dunia anu parantos ngantunkeun anu ku Allah dimuliakeun tur disucikeun nyaeta Sayyidatuna Maryam alaihassalam ibuna Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam sareng Sayyidatuna Asiyah radhiyallahu taala anha wa alaihassalam yakni tilas istrina Fir'aun itu pernah ka sentuh ku Fir'aun anu dina riwayat dijelaskeun dua istri ieu jaga di surga bade janten garwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina wengian bade dilahirkeun Nabi urang sallallahu alaihi wasallam Siti Aminah oge disumpingan ku pirang-pirang malaikat. Aya anu ngarupikeun manuk-manuk anu lalucu ngebut-ngebutkeun jangjangna kana palebah salirana dadana Sayyidatuna Aminah radhiyallahu ta'ala cahaya minuhan bumina Sayyidatuna Aminah. Begitu Sayyidatuna Aminah kasumpingan widadari-widadari surga nu ngiringkeun Sayyidatuna Maryam sareng Sayyidatuna Asiyah. Sayyidatuna Maryam Sayyidatuna Asiyah mantenanya oleh-oleh di surga nyaeta cai dina cangkir nu istimewa nu kalintang nikmatna luar biasa ajeng dileueutkeun ka Sayyidatuna Aminah. Sayyidatuna Aminah mantenana tina kawitna gundah kulana lenyap ganti ku ketenangan ku kebahagiaan saat eta keneh. Jeung begitu Nabi urang bade dilahirkeun pisan Sayyidatuna Aminah ngaraos aya anu ngageleser keluar tina rahim mantenanana nanging teu ngaruksak kana farjina. Oge nu janten kaget margi begitu keluar jabang bayi anu mulia ieu disarengan ku cahaya anu keluar nyorot eta cahaya hurum mancur mancaura dugi ka langit sehingga ku wasilah eta cahaya Sayyidatuna Aminah ngadadak jadi ninggal kana tempat anu tebih katinggal ka gedung-gedung nu aya di ibu kota Yaman di Son'a katinggal gedung-gedung nu aya di Syria di Syam di kamar mantenanana teu kahalangan ku tembok. Ieu nyaeta keajaiban nu disebat irhas. Irhas teh mukjizat keneh ngan ayatna di Nabi sateu acan diangkat janten Nabi. Nabi urang sadaya Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Allah dipaparinan mukjizat anu pangpunjulna oge dipaparinan irhas anu pangistimewana. Ieu jemang bayi keluar teh tanpa aya balian, tanpa dipayunan heula kucai ketuban, tanpa aya darah. User junjunan parantos lita ti kudratna sapertos anu dewasa. Junjunan tos disepitan di kudratna dina lamei kelopak soca junjunan parantos ngagerat sapertos celak di kudratna kitu seungit malahu anu luar biasa anu lahir dina jasadna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu lahir teh di bulan ku cahaya lajeng dicanak ku cahaya lenyap di bumi na Sayyidatuna Aminah si horeng eta cahaya teh malaikat
lajeng sasauran malaikat ka kuping ku Sayyidatuna Aminah yen junjunan bade dipintonkeun kasadayana pajajahan nu aya di alam dunia ieu sangkan sadayana apa kana kaagungan ieu kakasih Allah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakedeh netra kecepatan malaikat anu luar biasa terus mulih deui lebet deui ka kamar Sayyidatuna Aminah radhiyallahu taala anha junjunan begitu katinggal ku Sayyidatuna Aminah mantena sujud lajeng mantenanana ngajogo napakeun dua dampal pananganana di payunanana lajeng junjunan ngaisyaratkeun ku telunjuk mantenanana ka langit bari tangah muji ka Allah ngagungkeun asma Allah nyarios ku bahasa Arab anu fasih ieu irhas yakni mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam junjunan teu pernah kabenak aya kokotor teu pernah kabenak aya najis teu pernah kabenak aya bau tiwit dilahirkeun dugi ka ngantutkeunana imma ibuna ku anjeun Sayyidatuna Aminah wa imma ibu angkatna yakni Siti Suwaibah Aslamiyah sekedar ngarorok junjunan lajeng ibu inangna ibu inang teh anu nyusui nyaeta Siti Halimah As-Sa'diyah radhiyallahu anhum ajma'in lajeng anu ngiring ngurus mantanana nyaeta Ummu Aiman ieu sadayana termasuk eyang naku anjeun Sayyidina Abdul Muttalib termasuk uwak naku anjeun Sayyidina Abu Thalib teu aya anu menakan kokotorna gegeuleuhna najisna bau-bauan tina jasad Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu perlu dikanyahokeun ku urang supaya urang sadayana umat Islam akhlak adab kanu jadi nabi bener ulah nepi ka calutak kanu jadi rasul ulah nepi ka ngahinakeun kanu jadi rasul manya aya urang umatna wani ngahinakeun nabi sorangan piraku urang nu ngaku iman cinta ngagungkeun ka rasul wani ngarendahkeun rasul kan aya jelema anu nyebutkeun Nabi Muhammad sarua we keur budak mah jeung orok umum budak umum kan sarua we kucel kumaha kitu lehoan gitu nya ya biasa kababayan beureunya aran budak umum teh we nyaotan kitu jeung sabangsana kokotoran nah disanggapna sarua tuh ngompol di dieu karena ge budak atunya tuh aya jelema nu nganggap nu ngabayangkeun nabi teh keur orok mah keur murang kali sarua wae tah ieu karana naon imma karena bodoh kana kaagungan nabi bisa teu acan diangkat janten rasul wa imma karena hasud karena hasud kana seperti kaum munafikin jalma-jalma nu munafik sebenarnya mah hatena teu iman ka nabi hatena teh ngewa ka nabi ngan sieun we ku hukum aturan Islam nu berlaku sabab hirup di tengah-tengah umat Islam pipilueun we siga muslim salat pipilueun salat make jeung baca Quran segala rupa ya kan make jeung biasa puasa hirup jeung umat Islam tapi hatena mah da teu iman ya ieu jalma munafikin manehanana sok ngaluarkeun statement-statement pemikiran-pemikiran anu ngalecehkeun ka Allah ka Rasul anu ngarendahkeun kana ajaran Allah kana sunnah Rasul ngarendahkeun kana Quran ngalecehkeun kana hukum gitu nah jalma-jalma munafik ieu kudu hati-hati ya jadi imma wa imma mun aya anu ngalecehkeun nabi ngahinakeun teh imma bodoh wa imma manehanana teh hatena mah kafir ya
sebab ai jelema anu teu munafik mah piraku, ada wa jelema lamun teu bodoh mah piraku ai nyaho mah. Nah mungkinkah jelema nu geus ngaji Quran hadis jadi ustad jadi kiai manehanana aya bodoh tentang keagungan Rasul dina sebahagian naon dina sebagian situasi kondisi mungkin wae najan geus jadi ajengan mungkin wae aya ilmu nu kaliwat tentang keagungan Rasul mungkin wae tuluy nyangka Rasul teh muliana karana diangkat jadi Rasul jadi memeh jadi Rasul mah teu mulia Rasul teh sarua wae jeung urang Rasul teh istimewana khawarik lil adat teh gabungan mukjizat teh sabada jadi Rasul jadi memang jadi Rasul mah moal aya kaistimewaanana teu aya khawarikna sarua we jeung umum ieu terjadi di kalangan umat Islam tuluy diperkuat ku ayat Quran innama ana basyarun mislukum ya pancek Rasul ge kami teh jelema cenah sarua we jeung urang. Ia disebarluaskeun ka nu bodoh ngaranna ge nu bodoh tuluy kapengaruhan nu bodoh ku nu bodoh akhirna jadi bodoh berjamaah ya kan terjadi kumaha atuh sikap ayeuna para ulama nyikapi jalma nu kitu sikap para ulama nyikapi dua kelompok ieu tentu ulama kedah ilmiah teu mangop caci maki ya kudu ku akhlak anu mulia kata-kata nu sae masihan penjelasan tentang keagungan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasarkan keterangan nah di mana geus dipasihan terang kalawan hujah-hujah nu kuat masih keneh teu narima ieu jelema kan mun ngaku muslim murtad ieu jelema hak dipaehan ieu jelema cek hukum Islam mun geus dibayarnya apa masih keneh ya kekeh keneh wae kan. Nah sababnya ci Rasul mah ngarendahkeun Rasul mah eta mata murtad beda jeung ngarendahkeun selain Rasul ukur dosa gede gitu kan tapi kalau Rasul mah mata naon cenah murtad keluar tina iman kudu syahadat deui eta mah kan. Nah maka di dia diperlukan aya muludan nyaeta supaya jadi pendidikan wawasan keilmuan oge memperkuat keyakinan numbuhkeun kecintaan jeung pengagungan jeung kataatan ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen Nabi urang teh lain agung nu anyar. Kan? Pedah jadi Rasul kakarak we agung lain Nabi urang mah. Tapi agung ti azalina nepi ka teu aya tungtungna. Teras pangkatna ditaek-taekeun ku Allah teu aya lirena hatta Nabi urang sabada di surga oge teras pangkatna ditaek-taekeun teu aya lirena. Ieu keagungan Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ku Allah Ta'ala diistimewakeun segala rupina, diunggulkeun segala rupina, disucikeun segala rupina, diendahkeun, digindingkeun segala rupina, dimuliakeun segala rupina. Moal aya makhluk anu tiwit diciptakeun dugi ka aya ujungna anu suci pang suci-sucina anu terpuji pang terpujina anu wangi pang wangi-wangina anu kasep pang kasep-kasepna anu pinter pang pinter-pinterna anu istimewa pang istimewa-istimewana anu sampurna pang sampurnana anu
soleh pang soleh solehna, anu takwa pang takwa takwana, angin Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakinkeun dina hati urang. Kan? Yakinkeun dina hati urang. Jadi masalah ngagungkeun jeung masalah mika cinta Nabi urang teu berkaitan sareng masalah karasulan. Upama masalah kataatan kana hukum eta berkaitan jeung karasulan. Jadi upama satu acan Nabi diangkat janten Rasul di dunia ieu teu aya kaitan jeung hukum. Kaitan hukum eta sareng karasulan. Tapi masalah kecintaan jeung pengagungan ka Nabi teu berkaitan jeung karasulan. Sebab Nabi mah agung ti satu acana diangkat jadi Rasul. Dicintai ku Allah ti satu acana diangkat janten Rasul. Tuh dipikadeudeuh ku Allah ti satu acana diangkat janten Rasul. Diistimewakeun ku Allah, disucikeun, diwangikeun ku Allah ti satu acan diangkat janten Rasul. Nah, dia wajib dikanyahokeun ku sadayana bisi urang calutak ka Nabi. Bahaya calutak ka Nabi ya. Cilaka lagi, wah luar biasa. Efekna oge bakal dihinakeun di dunia, dihinakeun di akhirat. Masya Allah, hancur amal deh ya. Geningan dina surat Al-Hujurat, dina Quran ya. Narikeun sora we. Saluhureun suwanten jungjunan di mana aya jungjunan. Bope urang ngariung sareng jungjunan lajeng urang teh ceceleungan suara urang saluhureun suwanten jungjunan tarikna teh. Atawa urang manggil jungjunan kalawan gaya manggil, gaya ngageroan seperti ka umum, seperti kasasama urang, kan? Maka itu bakal ngehancurkeun kabeh amal urang. Ya? Allah dadawu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Masyaallah. Hei jalma-jalma nu iman, la tarfa'u aswatakum umat aranjeun kabeh tong narikeun kana sorak-sorak aranjeun kabeh fawqa sautin nabi saluhureun suwantena Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qaul kajahri ba'dikum li ba'din antahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Omat deui ulah wani-wani nyelukan ka Nabi anjeun kan seperti anjeun ngageroan ka babaturan anjeun kan. Sok aya geuningannya ka ustad oge. Tad di mana euy? Tad eta teh nyaruakeun ngageroan ka ahli ilmu disaruakeun ka lain ahli ilmu, eta teh duraka gede. Mun urang ka ahli ilmu ka Pak Ustad anu ku Allah dititipan ilmu Allah sebagai guru urang, guru umat anu ngadidik ilmu pangeran ka umat, nu ku Allah dimuliakeun tuluy ku urang nadana direndahkeun dihinakeun, ngageroan ge disaruakeun eueuh ngageroan babaturan urang. Tat mana tat kan. Nah ya doraka gede urang teh ngahinakeun ilmu pangeran nu nyangsang di eta ustad. Urang teh ngahinakeun ahli ilmu, moal barokah ilmu nu nyangsang di urang. Ingat, moal manfaat kan? Ingat, amal urang mah diterima ku pangeran. Cacak ieu teh ka ulama, ka para ustad, komuk lamun ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatahbata antahbata amalukum, hancur kabeh amal aranjeun. Wa antum la tashurun, bari teu karasa ku aranjeun hancurna teh nyaho-nyaho geus leungit kabeh amal aranjeun. Nangis capek salat puasa gitu kan, munggah haji sedekah jariyah ngaji ka ditu ka dieu hancur leungit kabeh anak.
Allah, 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 Allah. Hati-hati ya, hati-hati. Gak bersangkutan sareng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadi di orang perlunya karena keagungan junjungan alam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak perlu na muludan teh gitu, muludan teh keur maghat keyakinan, muludan teh keur numbuhkeun kacintaan, muludan teh keur numbuhkeun rasa ngagungkeun jeung taat ka Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang nganyahukeun Nabi urang sebagai Rasul wungkul tetap teu cukup. Urang hanya apal ya Nabi urang teh Rasul utusan Allah semata geus sakitu teu cukup. Tapi urang kudu nyaho keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan bahwa diagungkeun junjunan eta tiwit di azalina anu teu aya awalna azali mah nepi ka teu aya tungna tekadkeun ku ati urang ya pon kitu deui dipika cinta na Nabi urang sallallahu alaihi wasallam ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, urang ngagungkeun kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta ngagungkeun anu bener-bener diagungkeun ku Allah. Sabab kelahiran Nabi urang eta kelahiran nu diagungkeun ku Allah. Sehingga naon bae nu berkaitan sareng kelahiran Nabi urang diagungkeun ku Allah. Dinten dilahirkeun Nabi urang dinten Senin nu harita Nabi urang dilahirkeun didinya jadi dinten anu pangagung-agungna. Saatna saat Janari jadi saat nu pang diistimewakeun ku Allah. Tempatna di Mekah jadi tempat anu pang diagungkeun ku Allah. Kan? Masya Allah. Ieu kelahiran Nabi urang. Sakur nu berkaitan sareng Nabi urang ku Allah jadi diagungkeun sadayana. Keluarga anu pang diagungkeunana ku Allah keluargana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasab haluhur kahanap rundayanana junjunan dugi ka poe kiamat nu pang diagungkeunana ku Allah ya. Masya Allah. Teu aya sahabat siapapun upang diagungkeunana ku Allah angin sahabatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu aya umat upang diagungkeunana ku Allah angin umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana teu aya ajaran anu diraksa dijaga ku Allah dengan angin ajaranna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu aya kitab suci anu diraksa ku Allah dan angin kitab anu ku Allah dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya sunnah anu pang diraksana ku Allah nepi ka poe kiamah angin sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya mukjizat anu pang diistimewakeunana ku Allah angin mukjizatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya doa anu pang dikabulkeunana ku Allah angin doana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya syafaat pertulungan anu pang diluaskeunana ku Allah ka kabeh makhluk angin syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ilmu nu pang diluaskeunana ku Allah angin ilmuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya katakwaan anu paling disampurnakeun ku Allah angin takwana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya akhlak anu pang dipujina ku Allah angin akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya irhas yakni mukjizat Nabi sadaacan diangkat janten Nabi anu pang diistimewakeunana ku Allah angin irhasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saja jalma anu ngagungkeun nu agung pasti diagungkeun ku nu agung.
sing saja mengahinakeun nu agung pasti bakal dihinakeun ku nu agung. Jadi urang sadayana dugi ka wayah kieu semalam suntuk leuwih malah urang ngagungkeun junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kade tong dianggap cai atah. Naon-naonana urang ngagungkeun Rasul tong dianggap cai atah jang. Entong sabab urang ngagungkeun junjunan bakal menang keagungan ti Allah. Najan urang cacah kuricakan si parang si pacul. Najan urang wah kemuliaan tapi lamun urang daek ngagungkeun anu agung urang bakal menang keagunganan anu agung. Dan hati-hati najan urang jadi jelema agung saat ieu tuluy we ngarendahkeun Nabi Muhammad bak urang saketika bakal tibebeutna oge leuwih ti misti. Ya. Urang ngahinakeun ulama tibebeutna ge leuwih ti misti. Sehingga kajenting geus jadi ajengan gede tuluy we nyeleneh ngahinakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditotog Nabi leuwih ti misti jarang leuwih ti misti bakal hina leuwih ti misti di dunia hina di akhirat ge hina. Naudzubillah min maka engke di surga loba eusina teh nu bararodo. Di surga teh loba nu bararodo, loba nu mara rezeki tapi jadi ahli surga. Naon sababna? Sababna ngagungkeun ka Allah, ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loba di neraka jelema nu di dunya teh agung tapi jadi pengeusi neraka. Malah aya pengeusi neraka teh geuningan ajengan nepi ka bujral bajrel pujitna dileyekan ku ahli neraka. Kan loba begitu cenah dina hadis diuningakeun naon sababna ngahinakeun Allah, ngahinakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlu dicatat ke urang sadaya. Mun urang ngagungkeun anu agung, ngagungkeun Allah jeung Rasul bakal menang ridho Allah, ridho Rasul. Bakal menang welas asih Allah, welas asih Rasul. Bakal menang keberkahan ti Allah, barokah Rasul. Bakal menang pertolongan Allah, syafaat Rasul. Bakal menang perhatian Allah jeung perhatian Rasul, bakal menang ijabah ti Allah oge ijabah Rasul. Jadi urang muludan teh tong dianggap cai apa? Urang muludan teh tong dianggap kairin ku cikiih kabawa ku cilincang. Teu boga dasar-dasar hukumna. Wah, rekep ya. Keterangan anak dasar hukumna boh Quran boh hadis. Rekep ya ngan moal mahi lamun dibejakeun ayeuna kan urangna gerek digawe ya urangna norek kantor norek gitu kan ka sawah ka kebon rupa-rupa teh geuningannya itu Masya Allah tapi urang sing yakin da geuning nu nyontoan muludan teh nu ngokojoan muludan teh lain jelema borod tapi para ulama ahli tafsir ahli hadis nu ngadamel kitab-kitab maulidna oge lain jelema bodoh tapi ahli tafsir ahli hadis kan eta teh nu ngadamel kitab maulid teh eta ku urang teu perlu didenge najan ngaku ustad katalar Quran katalar hadis ngabidahkeun muludan manya ari ahli tafsirna ahli hadisna mokojoan muludan ari maneh ngabidahkeun cik ngeunteu ya cik ngeunteu manya kuring kudu percaya ka maneh ari ka ahli tafsir ahli hadis nu geus jelas-jelas moyan kan caang ciga panon poe ka ulama anana dina ilmu tafsir ilmu hadisna ngokojoan nyontoan malah mika cinta kana acara muludan ari maneh ngaku katalar Quran hadis tuluy ngabidahkeun asa diraku kuring kudu percaya ka maneh tuluy kuring kudu nganafikeun mengingkari ka ahli tafsir ahli hadis itu mah caang kan jelas sertifikat nagenya itu mah ada maneh mah da remeng-remeng
Terus disebut ajengan remeng-remeng, disebut ustad remeng-remeng gitu. Kartos ente gitu patokan orang mati ngali we saha nu sok muludan gitu we guys. Nu ngokojoan teh saha? Amun barodo mah kaharti maneh tong ningali kuring nu pedah ayeuna nu muludan teh kuring teh jelema bodoh tapi tingali ku maneh panu ngokojoan muludan teh para ahli tafsir ahli hadis. Ahli tafsir ahli hadis ahli ilmu anu komen miring kana muludan Imam Ibnu Katsir ahli tafsir dina kitab Al-Bidayah wa Nihayah komentar tentang muludan angkat jempol kabehna oge. Imam Jalaluddin As-Suyuti ahli tafsir malah ngadamel kitab nage khusus ngajelaskeun kaistimewaan muludan. Nepi ka aya ulama anu ceuk ulama ahli sunnah wal jamaah aya melenceng ieu tes dina sebagian pemikiranana nu disebut Ibnu Taimiyah. Jadi kan palebah muludan mah angkat jempol eueuh nyebutkeun maneh mah jadi kieu muludan teh. Ieu kabehana ge tingali dina kitab Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah ku aja. Coba ari maneh saha? Kan manya ari nu moyan nu caang elmuna gitu kan. Angkat jempol kana muludan ari maneh nyebutkeun bid'ah gitu kan bari maneh mah ustad remeng-remeng. Gitu kan? Nah, pikir ku urang ke heula uing mah kenging percaya ka maneh. Kan lain teu percaya kana Quran kana hadis, teu percaya kana penjelasan tentang bid'ah muludan ceuk maneh make jeung atas nama Quran atas nama hadis gitu. Lain teu percaya kana Quran hadis, teu percaya teh kana pemikiran maneh. Bener teu? Kana pemikiran maneh lah teu percaya teh. Ya itu ke para ahli tafsir ahli hadis teh piraku teu make keterangan Quran hadis. Manya dasarna hawa nafsu piraku. Kartin teh malah ceuk kuring nu bodoh mun muludan eueuh dalil Quran eueuh dalil hadis sama sakali maknya make goreng ngadengekeun dongeng Rasul ngadongengkeun Rasul emut ka Rasul muji ka Rasul salawat salam ka Rasul piraku make jeung jadi goreng maknya aya kalau TV jadi halus gitu kan film anu dongeng si Rawing si Buntung jago tutugan si Buta dari Gua Hantu banyak film Cassandra film Korea ya kan wah gitu Mahabharata jeung sabangsana piraku otak dipake mikiran eta panon dipake neuleuh eta ceuli dipake ngadenge eta diomong-omong deui ku biur urang tentang eta saha eta banyak kadang-kadang jadi halus begitu ayeuna umat Islam ngadongengkeun Rasulna sorangan banyak tuh kan jadi kote ngadongengkeun Rasulna sorangan ngadenge tentang keagungan Rasulna inget ka Rasulna ngagunakeun pikiran hate perasaan tuh kan kasaha digunakeun teh ka Rasul digunakan ceuli digunakan biwir ieu teh keur ngadongengkeun keur ngupingkeun dongeng saha Rasul kira aku kadang-kadang jadi bid'ah mun eueuh dalil Quran jeung hadisna sakitu ge geus cukup dalil sakitu geus cukup dan bika maneh puting-puting maneh mah buludan teh gitu kan ayeuna bika subuh-subuh teuing mah euy kaleuwih ieu dewek mah tong boro nu kieu nonton bola ge dewek mah nepikeun isu-isu dewek mah ai kapun-kapun nonton wayang balik-balik teh bari hujanan dewek mah nonton dangdut oge dewek mah tuh lamun aya acara main bola di jalak harupat belaan hujanan dewek mah nanya ai ka Rasul sorangan sajam geus leungit teh eueuh PS dewek mah catur ge samalam jemput malah unggal peuting dewek mah gapleh teh ya kan dewek mikiran dunya ge lebih ka hantem we ngotak-ngatik mikiran dunya ngomongkeun dunya ngadongikeun dunya dewek mah ngadongikeun awewe ka bogoh euy gitu kan tuh eureuna dewek piraku aing ngadongikeun Rasul aing ngikeun Rasul kakarang ke 10 menit kudu jual angeusan lain mana
pada muludan teh eta make masjid domba segala rupa, aya masjid hayam mumpung mas segala rupa. Naonan eta teh ai sia kaos lain jelema wae. Jelema mah kudu dahar teh. Jelema mah kudu dahar, jelema kudu nginum jelema mah. Nah aneh sia mah kana dahar jadi ngewa. Geus kana dahar. Pikir geus lain. Dewek mah nonton bola ge euy. Ngahaja meuli heula ka Alfa. Kacang Garuda. Make cikopi segala rupa. Nah, si lain mah aing ngadeikeun Rasul jadi ulah dahar teh. Ai si lain otak dikamanakeun gitu. Dan geus jadi malaikat ka harti si lain. Malaikat mah tara dahar tara sae. Teu kan? Karbin teh. Kan urang teh jelema keneh. Kan? Namun ayeuna heup-heup nyuguhan itu nyuguhan dahar gitu kan kanu marariung kan. Nah, nyuguhan mah rek ngaji rek teu ngaji. Teuh. Alus nyuguhan mah. Beneran teu? Beneran teu? Kamu nyuguhan racun ulah. Kardin teh menyuguhan dahareun sodako tong borong ngaji teu ngaji oge. Dahar deh atuh. Ai dahar goreng. Teu saha menyebutkeun dahar goreng. Sugan bid'ah dahar. Gitu kan? Kardin teh kuda eta eueuh keteranganna dahar dina pangajian. Ah si lain. Beuki konyol pikiran kieu. Mun salat ulah saya bari dahar. Salat mah ulah bari dahar. Hah? Kardin teh. Teu. Ari ngaji mah ieu meunang bari ngenyoh oge. Kayaknya memeh ngaji dahar. Geus ngaji dahar. Teu kan? Keur ngaji dia bari ngenyoh bari peteh teuing. Kardin teh. Aya nu nyarek. Mau nyari. Sing di mana salahna sok? Di mana salahna? Sok di mana salahna? Kuda eta make nyun tumpeng segala rupa. Wah khusus we tumpeng segala rupa. Ai si lain, kan? Ai si lain rek nyeunaon atuh mun dahar. Heuh naon atuh timal di mana sia dalil timal? Dalil tumpeng eueuh timal eueuh. Ya sebenarnya mah aing mah mun aya mah sok buntut deuleu. Ya, leuleungeun nah gitu. Karena teu baheula mah ieu dongeng nu pongso teh boga nawe nu alus teh kitu baheula mah. Da jelema sangsara atuh jelema baheula mah. Paling alus eta nyieun sangu teh kitu. Zaman kiwari mah ieu kitu kan? Zaman kiwari mun bisa nu leuwih alus sok atuh. Muludan teh spaghetti rasanya gitu. Hah? Palebah muludan teh gitu. Mana nu pangistimewa teh gitu. Kartos henteu. Nah, naon nu jadi goreng? Cing naon? Eta cenah muludan teh sok pake nyawer segala rupa. Ai maneh, di mana nyawer make goreng? Cik di mana eta nyawer make goreng? Eta pikiran nyawer jadi goreng di mana? Ayeuna kuring rek nyawerkeun duit ka maneh daek teh sok. Hah? Ayeuna ceuk maneh nyawer goreng, ayeuna kuring rek nyawer duit ka maneh 10 ribuan. Daek teu? Sia make kitu tah. Ning teh maneh ge hayang tah. Disawer ku aing. Kan? Nah kalau ngabidahkeun teu nya. Kebatur ngabidahkeun aing teh pokok kuring rek disawer maneh hayang. Kartin teu. Nyawer teh boga dua ganjaran ya. Ganjaran sedekah ongkoh, ganjaran ngabungahkeun batur ongkoh. Hah? Udah eta mah kedak dideg segala rupa kapun bencenurkeun bae dibungahkeun. Da bungaheun kalau mun kapok moal hayang deui manehna. Ieu heula geus bencenur tarah. Ayeuna geus pangharupna deui nu gitu. Tuh nya.
bunga teu bunga udah eueuh sedekah make dijeng disawer-sawer keteranganna sare kumaha mun sedekah di amplopan eueuh deui hadisna deui ditransfer eueuh di mana hadisna sugan ayeuna mah aya hadis di amplokan eueuh deui sarua nu aya di sedekah we ngan cara sedekah kumaha bae carana eta mah kumaha dinya terserah bebas mah kitu tah begitu teh nyulit-nyulit sorangan begitu teh ya masalah anu eueuh masalah dibikin masalah we bikin masalah mana mah ereh ke tukang pajak tinggali tukang ieu naon garingan eta teh tukang naon penggadaian naon cenah dirinya teh geuningan pamerna teh mengatasi masalah tanpa masalah padahal ini masalah mana emang ke tukang penggadaian ieu mah yakin-yakin lain masalah kumaha dijieun masalah tinggal itu tukang penggadaian mah masalah hungkul tapi dibikin daya masalah padahal masalah ieu mah gesidik masalah dibikin masalah ai maneh kumaha kan dahar meunah ulah maneh disawer disedekah gitu kan oh bari ngabungakeun ulah maneh mah nyaritakeun Rasul ulah ngadengikeun dongeng Rasul ulah inget ka Rasul ulah maneh mah ai palebah nonton dangdut panghareupna siapa teuh nya gapleh kalanok cenah tuh kartos teh nah jadi sebenarnya mun eueuh hadisna eueuh Qur'anna makanya ingat ka Rasul jadi bidah muluna teh naon atuh muluna teh ngadongengkeun Rasul makanya ngadongengkeun Rasul bidah ngadengengkeun dongeng Rasul bidah jadi kan kartos teh komo ditambah ku sholawat itu kan Masya Allah silaturahmi urang manfaatna kecida gedena Masya Allah Masya Allah Masya Allah Masya Allah ya leuweung kaleng mun dipake muludan teh bisa hayang nyaho jadi leuweung barokah amin kan tadi nama kaleng ya, tapi jadi leuweung naon barokah jadi leuweung rahmat wah jadi leuweung anugerah anu luar biasa gerabeh tempat urang daerah urang anu gersang hese rezeki loba dedemit cari tanah loba penyakit pakai muludan didinya bakal berubah gerabeh jadi tempat anu pinuh barokah bakal loba rezeki bakal jadi alus bakal jadi sengit bisa terpercaya praktekkeun nu loba dedemit oge nyingkir kabehanana para wali mah ngahaja asup kana tempat dedemit didinya sok zikir ka Allah disebut asma Allah disebut asma Rasul agungkeun Allah agungkeun Rasul pan dideg-deg akhirna mah tos dugi ka pupus oge nepi ka dijarahan nu pupus di leuweung nu pupus di guha di gunung di jarahan deh jadi sengit padahal tadi teh tempat dedemit tempat nu tarok nepi ka jadi barokah nepi ka jadi sengit nepi ka jelema jadi gitu kan hayang ngadatangan jelema bunga datang ke kuburan wali Masya Allah tuh sabab naon cing didinya hayang ngagungkeun Allah ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya minimal satahun sakali kan urang tahun ti heula ariung di dieu nya ayeuna alhamdulillah mariung deui di dieu ai tahun ti heula mah janari rek subuh nepi ka subuh ayeuna mah ba'da subuh aya peningkatan nya atuh kudu ningkat nya ti heula muludan nepi ka wayah kumaha nepi ka subuh di dieu teh kan satahun kaliwat ya mah ingat kene naon dibahas ingat kene pati ulah ngabahas bab alam kubur teh heula ti dieu teh nya
sabaratus sabararebu jadwal ngahalangan inget we ya Mbah teu datang ka dieu inget di heula ngan bahas ieu di dieu nepi ka subuh di heula ayeuna aya nilai plus apa amal mah kudu meningkat kagungkeun Rasul nepi ka subuh di heula ayeuna mah lewati subuh nepi ka aya ieu alhamdulillah padahal datangna teh memeh subuh sare heula keun bae caritana we gitulah caritana goongna minanggana gitu kacaritakeun nama urang teh semalam suntuk malah nepi ka isuk alhamdulillah pan giling ajib teh ajib tah kitu aya ngagungkeun Rasul gitu kan boleh jadi engke mah nepi ka alkohol peningkatan terus alhamdulillah moga-moga ya kalimat sing manfaat sing barokah kanggo ngomongkeunana keur ngupingkeunana ya oge sing jadi wasilah dihampura kabeh dosa urang ditutupan kabeh aib urang dijauhkeun tina sagala balai fitnah musibah sekecil apapun dijauhkeun tina sagala nu dipikahariwang kurang di dunia jeung di akhirat oge muga sadayana sing diijabah sagala pamaksudan nu hade di muka Allah di dunia jeung di akhirat sing paranya umur sadaya sehat jasmani ruhani sadaya pinuku hidayah ku taufik sararea pinuku rizki tohir rizki batin sararea pinuku kebahagiaan kelancaran keamanan kesejahteraan ketentraman sadayana oge dimuliakeun sadayana di dunia jeung di akhirat kulawarga turunan disarolehkeun sadayana oge dipapareun kasam anu sae ya rizki anu halal nu barokah anu luas nu gampang moga-moga ku Allah Ta'ala di akhir hayat sing menang husnul khotimah sampai kenging syafaat junjunan ala Rasulullah SAW kenging leutan tina talaga mantenanana tina dampal mantenanana anu pangmulyana kenging syafaat mantenanana dilebetkeun ka surga firdaus a'la tanpa dihisab kalayan syafaat mantenanana tebih tina bendungna Allah ditebihkeun tina siksa Allah tebih tina azab kubur tebih tina pakeuh kiamat muga sadayana aya dina kabahagiaan salalamina bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Sakitu kafiatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai kawan-kawan, kemari dengarkan kisah kelahiran Nabi akhir zaman yang telah gemparkan semua ciptaan alam sekalian, darat dan laut.